العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال الله تعالى في آياته الكريمة وهو أصدق المقالة تبركا بذكره وتعبدا بتلاوته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات الآية وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة الحديث صدق الله العظيم وبلغ النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين bangsa mulia sekaligus dimuliakan para kesepuhan para guru para asatidz para judge para tokoh agama oleh tokoh masyarakat mudah-mudahan para guru para kesepuhan orang sedaya sehingga terjadi sesuatu yang barokah kami. Oke, inilah kepada jamaah sedayana baik tadi pergi maupun dari Jakarta. Mudah-mudahan kurang sedayana selalu dipastikan hidayah taufik serta hidayah Allah Subhanahu wa taala. Puji tasyakur mangga berarti sarangan aturkeun ka Allah Anu Maha Ghafur. Ada parantos masihan mangupirupi kenikmatan ka urang sadayana. Tetapi bisa nikmat iman sinareng Islam. Selawat sering salam pamugia selalu terlimpah curahkan ka junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sadayana alhamdulillah dinaungi ayeuna urang tiasa diungkuru patepulau paangkrok jongkok dina lalaga talabul ilmi anu mantap urang maksakeun menuntut ilmu menimba ilmu karena urang sadar urang di alam dunia ieu moal lila ngan ukur sementara sedangkan ketika orang maut itu beres urusan akan tetapi orang bakal dibangkit sendiri bakal mempertanggungjawabkan amal orang itunya orang kudu ngamugaan bekal ilmu minimal 3 iji ilmu tauhid supaya mengenal ka Allah sareng rasulna anu kadua na ilmu fikih sikil melaksanakan ibadah ke Allah sesuai dengan tata caranya atau katiluna ilmu tasawuf pikir ngabina hati orang supaya terhindar dari kotor-kotor hati anu mana Imam Ghazali dihitung sampai mencapai 80 awadi 80 lembekin kotor di dalam hati orang anu kudu dibersihkan. Nah dinanya kesempatan orang pada ngaos salah satu ilmu anu berkaitan dengan ilmu tasawuf tazkiyatun nafsi ngabersihkeun hate nyata ilmu al-hikam karangan Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari kamari urang tos mencapai kana hikmah anu ka21 nya can beres. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طلبك له بأن تطلب قربك منه وزوال الحجاب عنك حتى تشاهد بعين قلبك غيبت منك عنه طلبك أتاوي نبري هسيرا
lamun kada Allah Subhanahu wa taala bi antakuba kalawan yang tahun kisira kurbaka in parat kisira minhu saking Allah wasawal hijabi lati lange alin-alin angka saking sirat hatta tusyahida sehingga yang tahdinali sirat hu ing Allah bi'ayni qalbika kalawan netra ati sirat waibatu iku nanggap goib bingka saking sirat anhu saking Allah idil hadiru la yuklamu kena utawi dat kang hadir la yuklamu iku ora detri ya hadir watolaku kalian goyrihi likillati hayati kamiku watolaku kalian utawi ngepisi kalian goyrihi kedua selian Allah minal a'radil minal a'radil dunyawiyati saking pirang-pirang banda-banda bangsa duniawi wa zakho rifiha lan pirang-pirang papaese duniawiyah wa manasibiha lan pirang-pirang kapangkatane duniawiyah wa minal mukasyafati lan pirang lan saking pirang-pirang mukasyafa wal karomati lan pirang-pirang karomah wal ahwal lan pirang-pirang ahwal lan pirang-pirang tingkah wal maqamat lan pirang-pirang derajat likin lati hayatika iku kena kedik wirang sira min sang Allah in lam hasal laka hayaun minhu lam maltafatta ila ghairihi wa talabta syai'an siwa in lam hasal laka karena lamun hasil laka kedua sira hayaun apa wirang min sang Allah lamal tapata mangka yakti ora nanam oleh sira ila wairihi mari selain Allah wa tola beta lan ora nanggepi sira syai'an ing sawiji perkara siwahu kang kalian Allah wa tola bukan min wairihi Allah wa ta'ala bismillah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim kamari kurang ngabahas hikmah anu nomor 21 bahwa para ulama anu ahli ma'rifat anu kesusul ilokoh eta truk lomba pun tak penta ka Allah Subhanahu wa taala karena lamun urang penta ka Allah kamari tea sarwajeng urang nyangka goreng ka Allah bahwa Allah eta lamun teu dipenta moal mere padahal mah geus bae kedekeun ibadah anu diperintah ku Allah naon terutama ngaji geus bae ulah tekun ngaji titah salat rajinkeun salat titah zakat rajinkeun zakat geus ulah ngobakan deui kitu jabuktina teu dipenta ge Allah mereh bae pan ka urang sugan kitu urang gara-gara tementa oksigen urang ngap-ngapan ya. Teu beunang oksigen jalan lancar bae sampai ka titik ayeuna dahar atuh normal bae ngidup jadi geus ulah lomba teuing pamenta lombakeun kerja. Ya urang geus merenah jadi bos eta anak buah lomba cerewet menta ieu menta itu sagala THR sareuseuk meureunnya. Aya tah mah kedak gawe nah atuh kayak gini bareng ieu. Benar teh. Jadi urang geus kudu dewasa dalam ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Ulah lomba teuing kahayang, geus mae kerjakan naon anu diperintah ku Allah mah sakitu doang karena urusan rezeki mah sejamin wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha tepati-pati melayang di muka bumi makhluk apapun termasuk cacing makhluk pingit segala hewan-hewan teu boga ijazah anu teu boga pekerjaan moal pati-pati hirup di alam dunia namun ku Allah teu rezekian geus dilengkapkeun jeung rezekina dimulai urang pan sperma 40 hari laju meningkat ka 40 hari berikutnya adalah alaqoh daging getih sempol laju 40 hari berikutnya adalah wungkuk daging sakeupeul intinya lah ditiupkeun dulu berikut dituliskeun opat dokumen manehna ieu
tidak urusan miskinan, dicatat harita kene. Jadi semua iya tahu. Enggak mau apa ini, mesti catat dia ngomong, catat yang sakit itu. Buktinya orang usaha target pesan iya kan kadang-kadang receh. Kenapa mesti taktor ngomong, orang mau usaha ulah. Usaha-usaha apa ya teman, anggapnya teman, ngelaksanakan perintah Allah, ibadah. Jadi ulah beranggapan orang teh menghasilkan duit, tidak usah orang ya. Jadi ditaktor ke Allah. Buktinya orang, kadang-kadang orang menyangka-nyangka, ih kok menang rezeki gede amat ya. Tidak disangka-sangka. Kadang-kadang orang mau nge-target, nge-dikalkulasi gede, melenceng. Kalah lu. Terus dihitung tukang cilok, dihitung sekian, dihitung nangir, sekian, bodoh sekian. Korek mah ketabrak angkot, acak-acakan. Jadi, usaha orang, ikhtiar orang, ya itu sama sekali ngasih ke rezeki. Itu masih tak terpolong. Rezeki na, ajal na, amal manena, bahkan picilakan jeng, pi, selamat dinana, atau sayang, tulisanana. Kan kalau dirahasiakan, bukan dirahasiakan, itulah supaya orang tanya ikhtiar semaksimal mungkin. Mungkin tidak ikhtiar orang mah, tanya segera lawan, terus ayah catatan lah, tapi orang mah tinggal ngejelaskan. Skenario lama terus beres, orang mah tinggal acting doang, tinggal syuting doang. Skenario lama terus beres, ayah di sutradara, yakni Allah Subhanahu Wa Taala sampai kata mat. Orang mah keluarin mulai ya, syuting mah. Jadi orang mah tina ikhtiar eta hanya mengharapkan pahala. Jadi kita dihasilkan naon-naon. Jadi geus ulah loba kunta penta ulah batin kahayang. Kahayangnya urang ngadoa. Eta mah lain semata-mata urang ambisi karena pulang di penta teh eta mengalaksanakeun perintah Allah bae. Mau ngantong di perintah. Ud'uni astajib lakum. Hayang ngadoa ka kula cenah. Ki kukul diijabah. Urang mah eta bae ngalaksanakeun perintahna udah kurang diundangan hiu. Atuh urang mah datang ge atuh diundang ieu. Ya wajib pernah diundang kali umat siap jadinya datang orang wajib. Adapun orang datang kali itu orang pun hanya diberi berkat ya amplopnya. Orang mah datang ya sama jumpuran tamu undang nama ya wajib hukumnya. Jadi datang ya tamilah karena Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun ya sama diberi berkat adalah amplop ya sama bonus jadi harapkan orang. Mancing di mancing. Ulah nyarap tahu. Kalau tak balas kira aku. Mulai. Jadi tu. Datang kemari. Kuari. Ini wakola buka lagu. Ari mentana anjeun lahu ka Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya kumaha? Mentana lahu. Aya anhu ge ieu mah lahu. Kieu maksudna bi antatluba qurbaka minhu wa zawal hijabi anka hatta tusyahidahu bi aini qalbik. Ghaibatun minka anhu idil hadiru la ilahu. Orang minta ka Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, abdi mah hayang deukeut teu kuat. Abdi mah hayang hilang hijab anu ngahalangan antara abdi jeung tuan, hayang dibere muka syafah, hayang terbuka ieu hate hatta tusyahida bi aini qalbik. Abdi mah hayang musyahadah dengan mata hati abdi sehingga batur mah ningali pantai fokus kana pantaina, ningali gunung fokus dengan keindahan gunungna. Abdi mah hayang mah ya ningali pantai ingat kana penciptana, ningali takal kalapa bae ingat kata pencipta. Jadi selalu mengingat ke Allah Subhanahu Wa Taala. Doang-doang kan pamitan. Tapi ternyata eta pasti kena dicela ku para ulama arifin mah. Ulah lupa pamenta, minta kitu ge ulah. Eta berarti lamun urang minta ka Allah hayang dibukakeun hijab, hayang deukeut ka Allah, hayang bisa musyahadah ka Allah Subhanahu Wa Taala, eta ghaibatun minka anhu. Urang berarti boga prasangka Allah tak eueuh goib. Ti anjeun. Berarti anjeun eta nyangka bahwa Allah eta goib. Karena naon? An hadir ma atuh muali. Siapa? Ya hadir ye. Anu disiarkeun eueuh kan nya. Ieu mah urang minta hayang musyahadah. Geus bae musyahadah ulah mah omong ulah mah pamenta. Geus bae ngaji sing bener ngaji tauhid sampai ke kamaripat. Jadi SOP begitu.
laksanakan BSOP nya kayak ayah hasil ya. Yang orang ngobatin omong ayah gitu, ayah gitu, ayah gitu, ayah gitu, ayah gitu, ayah. Jadi tinggal dijalani ke perintah Allah, dia sudah ngobatin kaya. Ada pun gak doa tadi itu ya, itu mah semata-mata udah ngejalanin perintah Allah. Wa talabuka li ghairihi min al-a'radi dunyawiyati wa zakhari fiha wa manasibiha wa min al-mukashafati wal karamati wal ahwali wal maqamati dikillati hayatika minhu. Ali mentana anjen li ghairihi karena selain Allah. Model lawan min al-a'radi dunyawiyati, model banda-banda dunia orang yang diberi jalan jadi kaya. Hayang lobang, hayang boga mobil, hayang boga imah mewah. Wa zahari fiha, jeung urang teh menta hayang perhiasan-perhiasan dunia. Wa manasibiha, hayang menang kapangkatan-kapangkatan dunia, hayang jadi jabatan ieu teh, hayang jadi itu teh. Wa minal mukasafati, hayang dibere mukasafa, hayang dibere karomah, hayang dibere kemuliaan, hayang dibere keistimewaan. Laju hayang diberi derajat anu tinggi. Eta lamun urang menta kos kitu lah, sabenerna mah dikin nanti hayati ka minggu. Eta urang sabenerna perlu ka isin ka pangeran. Nah sebabna menta kos kitu eta urang dianggap teboga ka isin, saeutik isin nah geus tah teboga ka isin mun cukur mah beungeut da beungeut beli. Ir lau hasolalaka hayaun, karena lamun memang orang boga ka isin mah minhu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Lamun tapat ta ila wadi moal moal kudu loba culak cileut karena sedian Allah. Jadi ketika waktu balai eta geus we fokus ieu mah ubudiah bae ngelaksanakeun kewajiban urang sebagai hamba. Nyumponan karena hak Allah sebagai Tuhan untuk disembah. Atuh geus kitu bae moal loba culak cileut ka dika dituna lamun boga ka isin mah. Wa talabta syai'an siwahu, jeung urang lamun minta penta karena sesuatu apapun, sekecil apapun moleh minta siwahu anu sedian daripada Allah Subhanahu wa taala. Paling fokus hayang Allah bae Allah. Adapun masalah ieu itu mesti pikiran kumaha lamun boga isin mah, ieu mah perlu urang boga isin atuh boga minta. Ya urang kitu kapan? Lamun teh mah urang jauh beda tah ka seseorang. Misalkan ka Isa hasil gusurana, alhamdulillah cenah ya hasil sampai ternak dibeli 100.000 dikali 4 sekian meternya. Kadangnya ke Pak RT biasanya terpulih dengan Pak RT nggak ada yang cair mah datang. Eta pendatangnya lain fokus hayang paling jengka Isa sebenarnya. Hayang ayah uang dengar doang. Eta kumah paling jengka Isa mual istimewa kedatangan nanti ya paling gede dia mati ayah datang kai ayah jatah itu mau kai isi itu karena apa itu mau kai isi kurang gitu ke pangeran ayah dek ibadah dia gitu tapi lo bakal hayang kayak dia kayak gitu berarti kalau dia lain berarti hayang senang teh hayang loba duniawi hayang jadi iya hayang jadi itu hayang boga derajat anu tinggi. Geus cek ulama arifin laksanakeun bae ibadah kudu diluhur teh kudu ayastagila fi hali sulukihi bima yuqarribuhu min maulahu bil a'mal sholihati. Urang kudu sibuk dina tingkah ngambahna urang berjalan-berjalan urang ya hayang menuju ka Allah lewat ngaji lewat ibadah eta ya, urang terancung menempuh satu perjalanan hayang nyampe hayang deket ka Allah Subhanahu wa taala. Geus bae sibukeun dengan amal ibadah, amal soleh. Ulah sampaikeun disibukan hate urang ieu loba paminta. Geus kitu mah singkirkeun. Urang mah fokus be ibadah. Eta salah satu cara urang supaya nyampe ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah loba teh paminta tapi lobakeun kerja. Kegeh ku Allah dijamin iya mesti atur dan segala-galanya. Wa talabuka min ghairihi wallahu a'lam bissawab. Berarti minta nak kami tuhan.